Oke Bray, welcome back. Selamat hari libur Bray. Jumpa lagi bersama Bray DKK ya. Mau OTW-an lah Bray ya. Wah, kemana nya? Kemana we lah. Sepina ieu malah. Neangan anu aya pulungeun. Woi, ngebul gitu kali Bray, motor lagi kenapa lagi halus, kenapa racing gitu. Oh, mantap Bray, Mang Joel jeung Mang Kumin kawan racing. Racing teuing Bray. Oke Bray, mau kemana kita? Ikutin terus. Oke, oke lah. Mantap lah. Let's go nih Bray. You said never let me go. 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 Focus. It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said never let There's no time to be scared. Tah. Geus hariap rek kamarana ieu Mang Mimin? Bukan nama orang Bray, itu jauh Bray. Jauhnya Perjalanan pisan. ge hampir Heeh. berjam-jam. Jam? Heeh. Jam sabaraha enak tuh? Jam 12. Jam 12 Bray. Tadi indit jam 11.30. Itu ketang jam jam 11, jam setengah 11 nya. Jauhnya. Itu nanti rek Naik kemana? memancing Bray. Memancing? Kan menjoran-jorankan. Oke, siap. Melengkung-lengkungkan joran. Oke. Kita mah resikokeun lah Bray. Oke, siap, lanjut. Tuh, kemana ieu? Si Mang Joed mana mana? Mana sok Bray. Tebak ah. Jangkung. Teh mau bumbu kacang. Itu ke warung. Ning kayak dilebak ya. Ngajaring, Wak. Jaring musuh ke jaring. Kosong, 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 kosong. kosong. Nah, Goblok. Ayo wae duh. Pokokna mah Bray spotna belum tahu lah. Kumaha nya? Mana-mana. Jadi Bray, Deui. Baheula Breto dari zaman dulu tuh pernah ke ditu Bray. Oh, terus? Rungkat. Sebelum Rungkat. kita mengonten-konten, Oh. Ini rek dikontenkeun gitu. Dikontenkeun Oke, sugana ge. siap. Ayeuna mah laukna yang eksis Anjir. anjing Bray. Nah, gitu benar. Suganan. Orang strike. Asup orang YouTube nya. Kacau. Aja oke. Lanjut ya Bray, masukkeun. Bray. Ini asalnya jalan Bray. Tapi longsor. Sieun kieu anjir. Aduh, aduh, aduh. Ini kalap jauh Kalap. Hese hubunganna. Sieun kieu. Jadi nyata, bahasa kamari mah ketinggalan pisan. Tangkal gede ge tumbang Bray. Tuh, kieu eta teh amun secara ieu Tuh ntar berarti ngusepnya di itu nya di dia nya. Tapi anehna teh kalau ngalebok gitu. Jadi ngalebok kitu nya jadi teu bisa ka ditu nya. Heeh, jadi si batu teh kieu we. Di jalan Bray tuh. Eta teh anu. Longsor tah. Greg. Popotoan tuh, itu balong tuh, nah itu betul urut balong. Danau biru eh. Ih. Fotoan di dinya. Anu anjing. Maksudnya di ditu tah bray tah. Kira kadinya tapi jangan dieu. Kadieu heula. Oke. Eh, saya anjing jalan sama siun. Kadieu bray. Oke, lanjut ya bray. Ah, oke bray, kita menuju spotnya nih bray. Aduh, jalurnya bray. Oh, ke dalam. My trip ngala batu ya mah, lain my trip my adventure. Heeh, kayaknya ngala batu, batu pisan. Bray. Prasasti itu sebenarnya mah bray. Pras? Prasasti kan urang teu beja. Oh, prasasti mah awewe meureun. Hah? Prasasta lalaki mah. Prasto. Ah. Prasto eta mah. Iya. Nah. Nah, jalannya buatu. Wah. Biasa ya spot adventure teh bray. Jiga anu kamari-kamari seperti adventure. Meh rada rame gitu aya adventurean mah. Tuh. Rekam kan eta? Rekam atuh. Tah. Tah. Si Ira tah tingali tah nu kieu adventure mah si Ira. Camping anu kieu Dah. tah mah jalur nu kieu si Ira tonton ke video ieu si Ira. Tandaan ke si Ira. Eh, si Ira. Sharekeun linkna ka si Ira nya. Siap. Si Ira tara nonton. Heeh. Tara nonton bye bye. Boga ongko penggemar tapi tara nonton kan goblok. Hah? Hah? Batu ngagulutuk. Ah, anjing araraneh wae batu ngagulutuk. Gimana? Gimana? Kayak balik muncak, oh bener, bro. Resep bray, adventure kita bray, aduh. Oh, adventure kali itu. Ah, mantap ya adventure. Oke bray, masukkeun deui ya bray. Kayak mun aya nu rame deui direkam deui. Tuh yang beja we kasih bray lah. Menghutan. Menghutan, menggunung, pokoknya mah lah. Si bray manaon we lah. Oke, masukkeun deui bray. Oke bray, ini spotnya bray. Tah. Tuh. Spotnya bray. Oh, lauk lungkul tah. Iya lauk lungkul ya di handap. Ah, lauk lungkul. Eh, salah rek bray, laukna cenah bray. Was ji, was ji. Ah, sia anjir. Runtuh. Ayo longsor teh kieu bray handapna bray. Wih longsor di luhur tah. Di handapna kieu tuh. Danau biru teh. Boy pake tuh herang katingali teh lauk. Lauk lungkul kali. Iya lauk lungkul kedarahan. Tuh, lauk lungkul bray. Kali lauk lauk tung lauk lungkul min ieu. Tuh. Tuh, kedahar lauk. Heeh. Ulah atuh lah jalanan. Power kieu bray, aduh. Sambil cari lihat lubang-lubang juga nemu lubang belut kita di pinggir-pinggir sini. Gak ada. Kita langsung ke spotnya bray. Di danau biru. Tapi geus urug bray, baheula mah ka mana jalannya ka danau biru teh? Ka dieu nya. Tapi ini urug juga kan di luhur tadi bray. Hai, cai ge jadi biru kieu bray. Da danau nage danau biru. Kita ngusupna di mana? Tuh. Ya ge kakeum bray tuh. Ini nggak kakeum kieu kumaha ieu? Berarti baheula teh di dieu nya? Tah di dieu bray. Eh kakeum ieu teh lauk tinggalina lolol. Cing beunang teu sakitu aya laukan. Hayang nyaho we mah. Sok nyereting heula cenah bray. Nyeting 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 nyeting. Geus bener bray. Pakai naon Min? Daki atuh. Sing ge. Tukang ngaruseup, aya nguseup antepkeun bray. Cuma soak aslina anjing. Sok. Sok kieu mah. Danau sakieu legana tah tungkup. Ieu teh dulu, eh bray. Lauk mah katingali loba, tapi kan sulit. Ya loba di walungan kiruh mah da sameunang babari. Kiruhan gitu. Ah, ieu mah dibuyangan ku si Bayu ge moal herang. Emang kiruh kiruh. Anjing ke bawah pali itu ya, kumbul. Mana ieu kumbul? Oh ya kieu mah teh isen nungguan burit, nungguan hujan. Itu mah ulang wae Ji. Sing murah gandap we. Emang kok make kuku Ya. Teuing si Uji mah lieur. Gedean atuh. Nah, bray, purung deui bray. Kumbul rawa. Kagok spotna euy. Min cekan min, urang min aya pergerakan. Mana? Eh. Masih bray cenah pergerakan. Aduh. Wah keur nyeting. Oh, itu dulu bapak dulu. Wah. Naon, bray? Angin, bray. Kok angin? Pergerakan, pergerakan. Gerak ku angin. Itu dilihat. Emang Joet mah geus dua kali ngepanan, geus dua kali gagal ya. Emang Joet. Aduh, ampun. Soak, bray. Kieu nyeting heula, bray. Slow. Nyetingkeun ku Mang Iweng, bray. Bari nungguan. Ih, kadon kasarisi dibere nu lega teh, bray. Hei. Kieu kumaha ieu kadon nyarisi. Bere nu lega nya itu, bray, itu lauk hungkul ieu teh. Eh, rodon nyarisi, bray. Urang ningali nu masang upan ieu. Upan non bumbu, bumbu. Ayo bray. Di sini mah kita masang apa? Tuh, jaring buat nangkap udang. Ada enggaknya? Jangan tinggali bray. Nah, ini di bawah. Sama di sini. Ada juga satu nih tuh. Tuh udah lauk nama bray. Raya. Parah. Lanjut ya bray. Lauk nama bray mun katingali mata anu harerang teh lauk. Ngan hese teh bareunang. Ah, settingan deui itu. Aduh dak lah. Kieu we konten kieu enak petin lieur ieu. Ambuan heula ku sorangan, bray. Yang itu. Ciduhan. Nah. Di belah ditu min halusnya tuh, spotnya tuh. Tah embung tuh itu hayang dina jaring kitu aing mah. Heuh, sok jaring weh. Tumplut-tumplut anu. Bisa lauk-laukan itu. Iya, bray. Menyal saya gitu dituna di ti iseun mah. Lanjut ya, bray, let's go keun lah. Kita di mana? Ya, bray, ternyata belum ada pergerakan, bray, sama sekali tuh. Iya, tuh, tuh. Hah, belum dapat, bray. Padahal itu lauk teh loba, bray, tapi teu nyarangkut. Kalau nyarangkut tah juga iya tinggal nyangkut, pegat. Nyeting lagi gitu. Aduh, ampun Mang Joed. Ampun. Ah, tinggal geura bray tuh. Paregat gitu. Tuh malu kuat ampul-ampulan gitu, bray, ting lauk naon, bray. Ah. Iya. Ka aku nage kudu nungguan hujan lah, bray. Geus hujan dah sekarang ngopi balik gue. Ya, si ajau. Beres gitu kali. Ieu mah lain nyangkut, ieu mah lain nyangkut, ieu mah nyangkut nih. Pegat kieu aja wah. Parah. Heeh, bray. Sakitu opan teh langsung kanu cucungikna apa cucungik? Halus ngalungkeun mah. Castingnya, gue make casting waduh. Siuk, siuk. Nungguan di pergerakan bray lah. Sing cangkel bray nungguan lah. Oke, lanjut lagi bray, lanjutin bray. Bray, PO nama mantap bray tuh. Hari Mang Umin hayang mencari lubang cenah. Hayang murek orang baturan. Ka dieu kemana jalan? Oi. Oh, jalan ka dieu nya. Si Umin teh beja. Sebentar ya orang dia sebelumnya. Apaan bray? Londok rumahnya. Londok. Jawa. Teuing tah. Hati-hati dengan langkah Anda. Kudu bisa neangan liang. Bisa neangan liang sok nih. Si channel YouTube eta ge. Eta ge. Oh, mangkumi mulai kokore. Naon neangan naon nih? Tah lubang nih. Lubang eta. Lubang men. Tah. Yang naon? Iya gitu. Lubang atas atau lubang bawah? Di lubang pinggir ya. Oh. Cobaan deh. Lah bray, nyeting lah bray. Oke, katanya Mang Kumin dapat lubang bray. Nggak tahu lubang apa tuh lagi dikorek-korek. Wow, mantap lubang Mang Kumin. Anjir, Mang Kumin bisa eh. Guru di mana Mang Kumin? Aduh. Aduh, nipulan gitu Mang Kumin. Lanjut. Batur besok dikitukeun bray. Heeh, tah si bray dapat lubang di sini tuh. Keun antep we ya. Ya, Ulah lah. Ulah lah sa. Bray. Bismillahirrahmanirrahim. Kita digini-gini dulu ya ngurutnya. Lubangna loba bray eh. Tepukul yang lamun juga anu leuwih gede. Ieu nu leutik heula bray. Usupna ge da usup leutik. Kalau dia harus dihade-hade kieu bray. Heeh, cenah bray yo. Kira-kira lupa. Tidak terlihat ada pergerakan bray. Belum. Udah nguruk di sawah anjing sekali celepot bray. Ieu mah beda deui nya bray. Beda lah. Batur oge sok dikieu-kieu heula bray. Dilukur heula atau kada asupkeun. Tiba ieu mah urak lagi urak ke sawah geura bray dibawa ka dieu. Aneh aneh. Lanjut ada lanjut. Oh iya sebenarnya bray. Rezeki nama. Ya yang mantap. Bekian udang teh belut. Bekian dia kan aing pernah eksperimen. Oh, bekian cenah. Soalnya teku cacing bray biasanya urang mah ada cacing. Cacing sawah. Saya harus aja. Jadi yang geus madep kieu bray. Sudah punya. Tidak ada menyelepat. Mimin, tidak ada menyelepat Mang Mimin. Belum ada. Belum ada cenah bray. Kalama tungguan. So, kalau bray nya kalau geus aya pergerakan bejane bray. Oke, masukkeun bray. Oke bray, tidak ada pergerakan sama sekali bray. Aduh, udah nunggu lama-lama ya, cing Mang Kumin ini umpan terakhir. Apakah akan dapat? Apakah akan dapat? Harus dapat dong. Hanya ieu nguseup teu beunangan, ngurek teu beunangan. Nya kira beunangan Mang Kumin. Mana Mang Kumin? Teh tali lubang cek aku teh. Tapi dia madep tuh, Bang. Hah? Madepnya? Oh, madep itu cenah bray teh lubangnya itu. Pergerakan air mah alus dong. Wow. Lubangna bray tapi teuing atuh da. Naik turun wae. Sok we lah. Da beak eupan ge bray. Jatah 5 siki gitu. Tilu. Tilu. Naik turun teh cenah. Heeh. Ka dieu liang teh. Heeh. Tungguan deh Mang Kumin. Urang ajau. Urang ajau dia. Kan itu ke tengah eh. Ngabuntu tak urang. Lut. Tunduh lut. Yang menjanjikan bangke. Heeh, tuh Mang Kumin ge eh arar. Iya. Nah, cenah ieu teh. Lubang teh. Ya, awet keneh di tanah. Awet keneh cenah sok neangan deui Mang Kumin lah. Ternyata tidak dapat apa-apa. Capek bray. Capek namanya. Heeh. Kurang pengalaman ting. Pengalaman ting sih. Emang euweuh belut. Ya aya mah aya bray ya. Ngan euweuh. Aya aya mah ngan euweuh nya. Untuk si amang itu mah can daekeun dahar. Can daekeun daharnya. Eh, Lain lain urang teu bebeunangan nya. Ngadu milik aya makan bubu bray. Wah. Ya bray ah, kembali ke barudak anak-anak. Oke. Besok deui bray ah. Much, much, much later. Oke, bray, ini adalah hasil Mang Joed kokodok. Kuyup sagala. Nang kuyup euy. Ya. Eh canaan nih. Lo kerelaan kuyupna. Eh, wah nyapit. Oke, sina ngegel lah cacapitna. Nah, iya. Kok ngegel? Teu ngegel euy. Itu rut bubu itu. Hah? Rut bubu. Oh, bener. Udang. Tuh. Celana hirup teu? Tah, bray, celana bray. Yang celana teh. Kieu teh ieu kuyup teh we. Wah. Celana bray, menang celana jeung keuyeub bray. Oh, wadah nanya, dina bubukeun deui nya. Dapat bray akhirnya bray. Dapat ikan lah, ikan cana. Mantap. Oke bray. Mang Mimin akhirnya dapat satu batang ya. Mana sakumaha ningali angkat lah anjay. Kecil bray, Nah, tapi ya kecil lumayan bray. lah. Belut tapi belut ya bray. Belut bray. Nah, lumayan lah tatangkapan bray. Nah, batu kuat sapotan bray. Anjir. Ayo hujan bray, geus gede. Kita pulang bray. Oh, bray, beres lah bray. Beres beres beres. Hujan itu bray, aduh. Bingung kieu lah bray. Setting heula untuk pulang, bye bye. Pulang tuh. Bray. Oh, bray. Hujan, bray. Tapi kalau kita nunggu di sana, kita nggak akan bisa nyebrang takutnya gitu. Soalnya kan membludak gitu airnya tehnya. Iya. Ah, Perasaan Dia jadi kenapa dia? lompar. Iya. Ah. Hah? Rungkat, Mamang. Ah, Bray. Kita hujan-hujanan bray ya. Wow. Ini lebih dari video amatir. Kali kameramen pakai jas hujan ini kali cik. Yang penting stay safe, Udah bray. henteu euy. Hah. Aduh. Rungkat bray, hujan bray tuh. Mang Babay jeung Bang Iwan geus ka ditu. Ah, namanya kantong tekel, bray. Aduh. Kumaha ieu? Aduh, lelah. Eh, lelah. Leles. Leles sarua urang ge bray. Nah, eta mah hujanan eh, konten hujanan, let's go bray. Eh, saya bray. Geus kira teh hujanan anjir. Jadi emang konten hujanan, bray. Tuh, bray. Hujan, bray. Ah. Ayo teu bisa gancang kayaknya dia kagok ke kantor si Joen. Emang ada pembuangan air bray. Wah, hujannya meledak, bray. Hujan semakin deras ini. Bro. Ini teh, nah teh. Jauh, bray. Iya. Kita akan melewati kubangan, guys. Ya. Ah, ripuh. Let's go. Ya, kita bisa tarik, bray. Oh. Senang lah si walau. Bray, hujan bray, kita udah hujanan tuh, ngali baru udah kabelulusan berhasil bray. Ya, review hasil lah, pokoknya kudu review lah hasilnya. Dihanap, dihanap. Review hasil ya bray ya. Rambutan, aduh. Soalnya geus teu kuat bray, tiris bray, can jauh itu balik teh bray. Segini. bray. Dapat belut satu lah babon, terus ada cana teh mana cana? Eh cana ada bray, dapat nah, dapat cana. Sisanya udang bray. Sisanya adalah udang. Nah, udang. Oke. Mantap bray. Geus saya sakieu lah heuh. Tiris nih teu kuat. Tiris sih jauh kabalik. Ngopi heula. Ngopi heula, balik, balik. See you bye bye, see you bye bye, see you bye bye. Hah? Renyul. Heeh, sok. Heeh, leuleus. Ayo bray, let's go nih bray. Bye. Tos lah tuh. Tos, ah, tos bray. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always